Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzalika sareng ari itu Ibnu Sabil. Eta inih taja lamun mah butuh itu Ibnu Sabil. Bi alam yakun kurekaan yen henteu bukti. Maahu eta tetep sartana itu Ibnu Sabil. Naon ma perkara yuwasilu anu nganepikeun itu ma hu ka itu Ibnu Sabil. Maksudahu kana pamaksudanana itu Ibnu Sabil. Au malahu atawa kana hartana itu Ibnu Sabil. Payuto tah dibere. Saha manjalma lamala anu henteu aya harta eta tetep lahu ka itu si eman aslan sama sakali. Titik. Wa kadza sareng eta nyakitu deui. Nyakitu deui cara lamala lahu aslan berartinya. Man ari jalma lahu anu tetep ka itu mante anu eta tetep ka itu mante malun ari harta pigoiril baladi dina lianti nagara almuntakoli anu dipindahanana naon ilaihi itu al bisarti alla yakuna kalawan syarat yen ulah bukti naon saparuhu lempang na ieu mante maksiatan eta maksiat kola pil misbahi kola parantos ngucap itu Imam Payumi pil misbahi dina kitab al misbah wakila jeng dibahasakeun naon lil musafiri lapad lil musafiri berarti wakila oke jadi mapulnya wakila kana lafad wakila wakila jeng dibahasakeun naon lil musafiri lafad lil musafiri lil musafiri kajalma anu nyanyabaan ibni sabili tegesna ibnu sabil litala busihi karana tumandang na itu musafir bihi kana itu sabil ae bisabili tegesna kana jalan watoriki sareng tegesna kana jalan titik kolu parantos ngadawuh para ulama wal murodu kana lafad wal murodu sareng ari anu dimaksud Bibni sabili ku itu Ibnu Sabil pil ayati dina ayat na ayat Al-Qur'an man eta teh jalma in kotoa anu narima pegat itu man teh an malihi tina hartana itu man manin man in kotoa an malihi jalma anu pegat itu man teh tina hartana itu man intaha parantos paragat itu dawuhan Imam Payumi pil misbahi.